الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitab Sadaqat ya. Kitab Sadaqat. At-targhib fi ada'i zakat wa ta'kid wujubiha. At-targhib fi ada'i zakat wa targhib wujub wa ta'kid wujubiha. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buniyal islamu ala khamsin syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa hajjil baiti wa sawmi ramadana. Rawahul Bukhari wa Muslim wa ghairihima. Hadis tampiti Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Ibnu Umar teh Abdullah bin Umar. Abdullah putrana Sayyidina Umar Khalifah anu kadua. Dauhan Abdullah bin Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngadau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, buniyal islamu ala khamsin. Buniyal islamu ala khamsin. Upami dina bahasa murang kali santri mah eta tema bimajhul atanapi mabdi maf'ul. Bunia upami mabdi fa'il nama kawitna banallahu al-islaman. Banallahu al-islaman. Bana fi'il kalimat Allah fa'il, al-islaman maf'ul bih. Terus bilaan fa'ilna lafaz Allah digentos eta posisi bana anu tadi janten mabdi majhul janten bunia. Maka anu kawitna al-islaman bergeser posisina janten naibul fa'il. Atas naib tidak ganti di orang upami aya penjabat upami bupati na ditewak KPK maka wakil bupati na naik. Upami gubernurna bermasalah wakil gubernur anu naik. Nah ieu kumargi fa'ilna disimpan maka maf'ul bihna janten posisi fa'il. Maka anu kawitna fathah al-islama kumargi fa'il kedah dhammah jadi al-islam. Buniyal islamu ala khamsin. Didirikeunana ditegakkeunana atanapi dibangunna agama Islam, landasan Islam teh ala khamsin. Kulima dasar atanapi kulimatiha. Syahadati an la ilaha illallah. Ingat diawasna kedah syahadati naon margina margi dipayuna ala khamsin. Ala khamsin. Ala teh kan harap naon eta? Harap jar khamsin dijarkeun ku ala khamsin. Maka dina bahasa santri mah eta teh tiasa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad di payuna khamsin dipukna
syahadati an la ilaha illallah. Nomor kahijina syahadati an la ilaha illallah. Urang kedah nekatkeun kedah nyaksen yang henteu aya deui pangeran anu wajib diibadahan kusalaresna amin al wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sareng saya tasnakan jeung Nabi Muhammad abdina Allah sareng rasulna Allah. Wa iqamis shalah. Nah, iqami eta diatapkeun kana syahadat. Nomor kaduana tihangna Islam teh iqamis shalah, kedah ngalaksanakeun salat. Wa itaiz zakat. Nah ieu eusikna nerangkeun mudingakeun ieu hadis teh bade nguningakeun itaiz zakat. Nomor katiluna pondasina atana pitihangna Islam teh kedah ngaluarkeun zakat. Wa hajjil baiti, nomor kaopatna haji ka Baitullah. Wa saumi Ramadana, nomor kalimatna saum dina sasi Ramadan. Urutan dina hadis anu diriwayatkeun ku Imam Bukhari sareng Imam Muslim sapertos kieu. Maka intina eusikna dina ieu hadis kumargi di luhurna kitab sadaqah hoyong nguningakeun bahwa zakat teh ruknun min arkanil Islam. Zakat teh eta teh salah sawiosna rukun agama Islam. Wa an Abi Hurairah wa Abi Sa'id radhiyallahu anhuma qala, tampi ti Abi Hurairah sareng Abi Sa'id radhiyallahu anhuma qala, dawuhan Abu Hurairah sareng Abu Sa'id, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khatabana teh ngawurukan kasim kuring, khatabana ngawurukan kasim kuring saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala, terasna dawuh Rasulullah, walladzi nafsi biyadi, walladzi demi Allah, alladzi nafsi anu awak kami biyadihi ayadina kakawasaan anjeunna. Salasa marratin, 3 kali Rasul, walladzi nafsi biyadi, walladzi nafsi biyadi, walladzi nafsi biyadi, 3 kali Rasul sumpahna. Summa akabba, teras Rasul nundukeun kana mastakatna. Summa akabba, teras Rasul nundukeun kana mastakatna. Fa akabba kullu rajulin minna yabki, fa akabba teras tunduk tarungkul kullu rajulin sadaya najarmi minna ti kelompok sin kuring yabki nangis sadayana. La yadri henteu apaeun eta jalmi anu nangis teh ala mada halafa, ala mada halafa. Bade aya naon kana naon eta Rasul halafa sumpahna teh nangis sadayana dugi ka 3 kali, walladzi nafsi biyadi, walladzi nafsi biyadi, walladzi nafsi biyadi. Teras anjeunna nundukkeun mastakana, para sahabat nundukkeun mastakana sadayana bari nangis. Kirang kuningan naon anu diangge sumpah ku Rasul teh. Summa rafa'a ra'sah, teras Rasul ngangkatkeun deui kana mastakana. Wa fi wajhihi, bari katinggal dina raraina Rasul al-busra, aya kebahagiaan kabingahan.
Bakanan kajantenan ningal wajah Rasul di mana bahagia teh ahabba ilaina langkung dipikarasap kusim kuring min humrin na'am tibatan ieu dunya sareueusina kitu humrin na'am tibatan harta anu seueur sim kuring langkung bingah ningal wajah Rasul bahagia daripada dipasihan harta anu seueur sim kuring langkung bingah ningal wajah Rasul bahagia daripada sim kuring diberi dunia ieu kabeh jeung eusina. Kitu dawuhan para sahabat. Qala teras kadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawuhan Rasulullah, ma min 'abdin teu aya hiji jalmi yusalli as-salawatil khams anu daek ngalaksanakeun salat anu 5 waktu. Dawuhan Rasulullah, saha wae jelema anu daek ngalaksanakeun salat anu 5 waktu wa yasumu ramadhana jeung daek puasa dina bulan Ramadan wa yukhrijuz zakata jeung manehna daek ngaluarkeun zakat wa yajtanibul kaba'ir sab'a jeung manehna ngajauhan kana dosa gede anu 7 rupa al kaba'ir maksudna dosa al kaba'ir anu ageung anu 7 rupi teh dawuhan para ulama asyirku billah was-sihru diuningakeun sihir eta jeung kita wa qatlun nafsi bi ghairi nafsin wa akli riba tuang bangga riba eta kalebet kabair di dieu wa akli malil yatim ngadahar harta yatim. Wah, harus hati-hati teh kan mata kelah parbeuteuing yang rumah yatim teh abdi di mana-mana ninggal eta rumah yatim astagfirullah pika melangeun pika hariwangeun lah wa akli malil yatim wa tawalli yaumaz zahab kabur di medan perang wa qadafil muhsanatil ghafilat sareng nuding jami anu iman anu tukang ibadah nuding zina eta teh kalaban kabair wa yajtanibul kabairis sab'a jeung manehna ngajauhan dosa anu galedeg nu 7 illa futihat lahu abwabul jannah anu bakal dibukakeun keur eta jelema pintu surga wa qilalah jeung bakal dibejakeun ka eta jelema udkhul bisalamin hayo maneh asup ka surga kalayan salam. Dawuhan Rasulullah, lamun aya jelema daek ngalakonan salat anu 5 waktu daek puasa Ramadan ngaluarkeun zakat ngajauhan dosa nu gede maka dibukakeun ku Allah pintu surga dipersilahkeun ku Allah masuk surga dengan penuh keselamatan. Nah dia diuningakeun as-salawat sum Ramadan wa yukhrijuz zakat. Naon anu aya di dieu keur nulisan sahadat sareng kan haji disebutkeun lagi di dieu man istaqra angka aya ujungna dina haji. Rawahu an-Nasa'i wal Abdullah wa Ibnu Majah wa Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban fi sahihihima wal Hakim wa qala sahihul isnad. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala tampiti Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dawhanana ata rajulun min Tamimin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ata rajulun dongkap hiji jalmi min Tamimin tibani Tamim kabilah Tamim tekan
dongkap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala teras nyarios eta jalmi anu dongkap ka Rasul tiba-tiba minta ya Rasulullah kaulanun Rasulullah inni du malin kathirin ini saya pesna abdi Gusti Rasul du malin kathirin abdi tegaduh harta anu seueur pisan kaulan wadu ahlin wa malin abdi tegaduh keluarga gaduh harta kula sadaya wa hadiratin malihan abdi gaduh harta anu kes yen di urang mah aya harta bergerak, harta yang tidak bergerak gitu kan. Aya giroh, aya tabungan. Gusti Rasul abdi teh gaduh harta seueur pisan kaulan. Fa akhbirni kaifa asna'u. Fa akhbirni cobi uningakeun ka abdi kaifa asna'u kedah kumaha abdi ngagunakeun ieu harta anu seueur ieu. Wa kaifa unfiqu sareng kedah kumaha abdi kula nganafkahkeunana ngagunakeunana makayakeunana jeung basa Sunda. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tukhrijuz zakata min malik. Tukhrijuz zakata min malik, anjeun kudu ngaluarkeun zakat tina harta anjeun. Fa innaha tuhratun lantaran sanyana eta zakat teh tuhratun bakal meresikeun aitu tahiruka tegasna meresikeun kana harta anjeun meresikeun kana kehidupan anjeun wa tasilu aqribaa jeung anjeun kudu nyambungkeun duduluran jeung dulur kerabat-kerabat anjeun wa ta'rifu haqqal miskin jeung anjeun kudu apal naon hakna jelema anu miskin. Wal jar anjeun oge kudu apal hakna tetangga. Wasail jeung anjeun oge kudu apal hakna jelema anu barang tentang ka anjeun. Dawuhan Rasul kaluarkeun kuman zakat lantaran eta zakat teh matak meresihkeun ka maneh jeung ka harta maneh. Watasil akribah jeung maneh kudu nyambungkeun babarayaan nyambungkeun duduluran jeung baraya maneh akribah aya tasinu ilaihi bil qadi wal amal hartasna di dieu maksudna eta nulung maneh bereka wa ta'rifu haqqal miskin bere ku anjeun tah fakir miskin wal jar tatangga dina bahasa Sunda mah ulah nyolok mata nu jauh dibagi dari anu deket teu. Dipayun abdi kantos nuningakeun aya dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syarrut ta'am ta'amul walimah. Yud'al ba'id wa yutraqul qarib. Pang-awan-awana tuaeun teh tuaeun anu hajat. Anu nikahkeun, anu nyepitan, anu syukuran. Kumaha eta tuangan jeung awan yud'al ba'id wa yutraqul qarib. Aya urang Sukabumi dionah aya tatangga teu dibejaan. Teu kabagean. Ayeuna urang kan lamun hajat-hajat teh keur menghindari tetangga eta. Mata palinah ka gedong teh. Hajat kali ka gedong teh upami nyepitan nikahkeun. Tetangga sok kabagi tara. Yuta'ul ba'id wa yutraqul qarib. Anu tebih diulang ari anu caket teu kabagean. Waduh, sakurullah sok akan micakan hajat 7 poin 7 penting lah. Sagala rupa diponcit, sapi diponcit, domba diponcit, marmot diponcit, buah anu hebat urang. Beres hajat akan saminggu, wah cek batu wah bagus kana medsos segala rupa. Jeletuk teta tangan ditukang, alhamdulillah. Abdi mah Pak Haji Sofyan hajat saminggu teh ngasaan sampai sekancos-kancos saja. Eta hajat anu saminggu teh dihakam eta.
lamun geus citra ku tetangga alhamdulillah teu kuat teu kabagian cai angin cai teu kabagian pulang ajan. Nah di dia di mana kurang gaduh harta teh kaluar ke zakat dulur tak perhatikeun nu miskin hakna bere aljar tatangga as-sa'il anu nyuhunkeun anu nyuhunkeun na seueur teh ibu anu nyuhunkeun teh nu badut segala rupa teman-teman ini mana datang ka imam. Al hadis rawahu Ahmad rijaluhu rijalus sahih. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala tampiti Abi Darda radhiyallahu anhu qala dawhanana qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khamsun man jaa bihinna ma'a imanin dakhala jannah. Khamsun aya 5 padamelan man jaa bihinna sing saha jelema anu ngalaksanakeun migawe kanu 5 teh ma'a imanin bari dipinuhan ku kayakinan iman ka Allah dakhala jannah pasti eta jelema asup ka surga. 5 padamelan upami disalengan ku keimanan sareng keyakinan pasti lebet ka surga. Nomor kahijina man hafadha 'ala salawatil khams sing saha jalmi anu memperhatoskeun netepan anu 5 waktos mawi kadeka netepan anu 5 waktos teh astagfirullah ada wudu'ihinna wa ruku'ihinna wa sujudihinna wa mawaqitihinna diperhatoskeun ti kawit abdasna rukukna sujudna waktuna eta salat nu 5 waktu teh. Jadi ulah ngadaguan salat asar dan subuh anu poe ulah netepan lohor anu poe geus koneng di kurang diperhatoskeun waktosna. Wasama ramadhana jeung manehna ngalaksanakeun puasa dina bulan Ramadan. Wa hajjat baita manehna ngalaksanakeun haji in istata'a ilaihi sabila lamun mampu manehna ngalaksanakeun haji teu aya gangguan corona. Jadi ayeuna mah teu istita'ah dari halangan ku corona ayeuna. Wa aqtaz zakata ada pada akhirnya aqtaz zakata jeung manehna ngaluarkeun kana zakat wajibatan biha nafsu bari ngarasa ridho ikhlas senang manehna ku ngaluarkeun zakat teh jiwana. Jadi akan upami ngaluarkeun zakat ulah balik ke pulutus tuh bari ngabagikeun zakat itu sia nu meunang nama aing usahana sia nu ngakana eta teh jam diterima lalu gitu teh jam ngaluarkeun zakat bari dipinuhan keridhoan nu nampik nabina urang senang maka nu kitu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geus pasti ku Allah diasupkeun ka surga. Wa an Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala tampiti Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala tampiti Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu qala dawhanana kuntu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam di safarin kuntu kejadian simkuring ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nyarengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi safarin dina hiji waktos 7 angkat-angkatan. Fa asbahtu yauman qariban minhu. Fa asbahtu yauman teras janten mesin kuring dina hiji dinten mah qariban minhu caket pisan sareng Rasul janten kontakna jalan teh ngarebek gitu kan.
Wa nahnu nasiru bari simkuring haritan menuju jalan. Pakulutuk cek simkuring kita dawuhan Mu'ad bin Jabal. Pakulutuk cek simkuring ya Rasulullah. Kaulanun Rasulullah, akhbirni bi amalin yudkhiluni al-jannah wa yub'iduni 'anil nar. Gusti Rasul cobi muningankeun ka abdi kulan bi amalin pada melan yudkhiluni al-jannah anu tiasa ngalebetkeun ka abdi ka surga wa yub'iduni sareng bakal mata nebihkeun eta pada melan teh ti abdi minan nar tina neraka. Cobi Gusti Rasul ningakeun ka abdi pada melanaon kaulan anu kinten-kinten tiasa nyangkeun ka surga ngalebetkeun ka surga tiasa nebihkeun tina neraka. Qala dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'alta an 'azimin. Mu'ad, sa'alta an 'azimin. Maneh tegas nanyakeun tina masalah anu gede pisan eta urusan surga jeung neraka. Dawuhan Rasulullah, wa innahu ya saknyana eta pagawean anu matak ngasupkeun ka surga atanapi saknyana asup ka surga jauh tina neraka teh layasirun babari pisan ala man yassarahullah keur jelema anu ngamudahkeun kana eta pagawean teh Gusti Allah ya ka surga teh babari ngalakukeun pagawean teh babari lamun dibabarikeun ku Allah. Namun dawuhanana ta'budullah wa la tusyriku bihi syai'a. Ta'budullah hiji anjeun kudu ibadah ka Allah wa la tusyriku bihi syai'a ulah make musyrik ka Allah saeutik oge. Wa la tusyriku bihi syai'a ulah make musyrik ka Allah saeutik oge. Wa tuqimus shalah terus anjeun daek ngalaksanakeun salat. Wa tuqiyaz zakat anjeun daek ngaluarkeun zakat. Wa tasumu ramadhana anjeun daek puasa dina bulan Ramadan. Wa tahujjal bait jeung anjeun ngalaksanakeun haji ka Baitullah. Ya sanyana pada pagawean anu matak ngasupkeun ka maneh ka surga teh babari pisan keur jelema anu dibabarikeun ku Allah. Asal maneh ibadah ka Allah ulah musyrik, laksanakeun salat, kaluarkeun zakat, lakukeun kumaneh puasa Ramadan, laksanakeun kumaneh haji, maka eta pagawean teh kabeh bakal ngasupkeun ka maneh ka surga, ngajauhkeun ka maneh tina neraka. Itu dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Sayyidina Mu'ad bin Jabal. Maka dina sababaraha hadis ieu kan urang teu kudu make ribut, urang teu kudu make susah. Asal hate teh urang sok teu percaya kana hate sorangan. Eta sok diuningakeun ku abdi. Astagfirullah. Terkadang urang sok dilarian pada melan anu kinten-kinten teu boga bentuk eta. Hiji waktos aya anu laporan ka abdi pangarsa di kampung abdi makulan anu sok aya Selasa hari dari mau salawat pula. Salawat kulus. Di mana mimitina eta aya salawat kulus. Jika eta jelema doraka, pulang ti Habib, urusan Habib. Doraka eta. Naon sababna? Sabab nyeret-nyeret Rasul karena duit. Maka salawat kulus lamun hayang loba duit kan ya urusan hidup di alam dunia, urusan rezeki urang abdi ti parantos kuningakeun khalaqal afwa wa la yansa.
khalaqal afwa wala yansa. Allah keparantos ngadamel baham urang tah wala yansa. Allah moal hilap pasti aya kerja yang menang sabab bahamna parantos dijamel ku Allah kunang urang teu yakin ka Allah. Kamari abdi ngadongeng lamun akan geus nyeret-nyeret hayang jadi ustad, hayang jadi ajengan, kudu tingkat ulama geus luhur, ulah hayang jadi ulama teu jelas nya. Ieu mah ngaku ulama tapi lamun gawe nginan proposal we terus. Lamun teu kabagian duit di Pemda amal. Teu bagian duit di Pemda ulung. Ya, akan lamun geus hayang ningkat karena kelompok ulama kudu gede keyakinan ka Allah. Rizki urang milik urang teh sadayana ti Allah. Jadi dawuhan Allah, ahum yahsinuna rahmat rabbi. Ahum yahsinuna rahmat rabbi. Nah, jelema kitu anu ngabagi-bagi rezeki teh. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum. Kami tak anu ngatur jeung ngabagi-bagi rezeki nu barang teh. Tadi rezeki urang teh aya anu ngalangkungan Pemda, gitu kan. Aya nu ngalangkungan ieu, lamun ngalebetkeun proposal ka Pemda teu jadi duit ulah maka-maka. Oh, berarti aing teu jadi jelema suci ya. Geus jadi jelema akhirah paji make jelema suci ya. Aprak-aprakan ka Pemda kan duit lagi atuh astagfirullah, eta teh duit PBB kawe. Lain duit kerajaan gitu teh. Itu teh duit ke pembangunan, kelinyian jalan, nyieun MJK, ngurus ke rakyat. Duit kerajaan itu saya seleket aja ke mental. Di yang bagian, lamun istri ajaran ulah saya seleket deui. Yakin deh ke Allah, rezeki pasti aya, milik pasti aya. Siapa tahu besok lusa aya anak benghar datang ka imam. So, lima pertanyaan di abdi ajengan mending di Pemda, mending di anak benghar ta. Saya seleket jeung proposal. Bahaya. Jantan rezeki urang ku Allah diatur aya anu ti dieu, aya anu ti dieu, aya anu ti dieu subhanallah. Nah urang sing yakin ka Allah jadi ulah akan ulah make salengkap. Di dia diuningakeun ya cara asup ka surga teh dawuh Rasulullah anu sangat fundamental ya. Asal daek salat, ngaluarkeun zakat, daek puasa, lamun mampu haji gitu kan. Astagfirullah. Intina ibadah ka Allah ulah make musyrik. Hartosna urang kena yakin ka Allah. Kena yakin ka Allah. Hese kan ngalempengkeun hate jiga kitu teh angin we. Sok hayang dulu minyan keneh wae. Astagfirullahaladzim. Waduh, ayah tuh benar. Ayah nu hayang beunghar tapi apa kuburan kita di tengah ini. Hayang beunghar. Daripada beunghar kalah ka urung saketa kulit kureung. Di Al-Qur'an, "Falyaqudu rabb hadzal bait." Falyaqudu rabb hadzal bait. Alladzi at'amahum min ju' wa amanahum. Loba kabingung, loba kasusah, asup ke masjid. Ulah make aprak-aprakan tempat jelas, asup ke masjid, asup ke tempat pengajian. Anu masih kene gedung ibu ramah abdi di mana-mana titip sing sae teh kasepuh. Soalkan akan loba kariweuh, loba masalah, loba kasusah, ulah make ka mamana ka ilmu betul. Kakolot. Maka cek abdi berbahagialah yang punya orang tua, berbahagialah masih kena gadung ibu ramah, tetap pintu keselamatan, pintu kebahagiaan. Mual dirinya jelas. Mandi dawahan para ulama, ketika orang seueur masalah, orang seueur problem teh, mungkin orang awan kasepuh. Kenapa?
margi jalmi anu saya kasepuh mah dibukakeun ku Allah pintuna. Allah ridho dibukakeun ku Allah pintu kehidupan upami jalmi anu saya kasepuh. Kunaon jalmi anu saya kasepuh margi sepuh ridho ka anjeunna upami sepuh ridho Allah oge pasti bakal ridho Allah fi ridhal walidain wa sakhtullah fi sakhtil walidain. Simpel kehidupan mereka. Itu kasih kita pintu. Sing saya kasepuh, sing saya sareng wargi, sing saya sareng katangi, ulah aprak-aprakan ka mamana neangan duka, neangan jambe kakolot bedegengna teu katurunan. Moal jadi nanaon tah? Percayakeun ka abdi. Ki kasepuh ulah. Insyaallah kan pintu keselamatan. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala tampiti Abi Darda radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tampiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuhan Rasulullah az-zakatu qantaratul Islam az-zakatu qantaratul Islam. Non martos akan terasa justru zakat jembatanana Islam anu bakal nyalametkeun engke ka urang di yaumil qiyamah. Wa anna Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tampiti Siti Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala saya tasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala dawuhan Rasulullah thalathun ahlifu alaihinna la yaj'alullahu man lahu sahmun fil Islam kaman la sahmala. Thalathun ayat 3 pagawean dawuhan Rasul ahlifu alaihinna kami bisa sumpah ngajamin tah karena eta 3 pagawean lamun dilakukeun ku jelema bakal meunang ridho Allah jeung bakal meunang jaminan Allah. La yaj'alullahu moal ngajantengkeun Allah man ka jelema lahu anu eta jelema teh sahmun fil Islam. Saham tegas jadi bahasa urang sahmun mana boga saham teu tong pipiluan teu boga saham na urang mah boga saham di dieu jadi bahasa urang teh sahmun teh kan dawuhanana la yaj'alullah moal ngajantengkeun Allah man ka jelema lahu anu boga eta jelema sahmun bagian fil Islam dina Islam kaman la sahmalah saperti jelema anu teu boga bagian dina Islam. Wa ashumul Islamu talat ari bagian atanapi modalna Islam tetilu as-salatu was-saumu waz-zakatu dawuhan Rasulullah. Hiji salat, 2 puasa, 3 zakat. Wala yatawallallahu 'abdan fid dunya fayuwaddihi ghairahu yaumal qiyamah. Wala yatawallallahu mual nguruskeun mual ngabantu mual mikanya mual mantuan Gusti Allah abdan ka hiji jelema fid dunya di alam dunya fayuwaddihi ghairahu yaumal qiyamah terus Allah engke bakal nguruskeun jelema anu sajeuna di yaumil qiyamah. Apa sakieu kan jelema anu daek salat daek puasa ngaluarkeun zakat keur hidupna di alam dunya pasti eta bakal diperhatikeun ku Allah, pasti bakal diuruskeun ku Allah. Allah moal make ngantepkeun ke yaumil qiyamah make ngagieun di pokona jelema anu daek salat daek puasa daek zakat di dunya tepi ka akhirat pasti bakal didampingi, pasti bakal diuruskeun ku Allah. Ya tawadda ketina wali teh kan ketika orang nasihatkeun gubernur bupati anu lain Islam kan tentang kurang la tattakhidul yahuda wan nasara awliya ta awliya teh ya kan
atau saya kawan aja lain jadi pamimpin kan saya nama. Mak anu mantuan, anu nge-backup. Jadi Allah pasti bakal nge-backup jelema anu daek sholat, daek puasa, daek zakat. Muangku Allah di dunia diuruskan, mungkin di akhirat, pokoknya di dunia tapi ke akhirat pasti bakal diluruskan ku Allah. Nah, orang kan terpercaya ke Allah, orang lebih percaya ke satpam. Astagfirullah. Ketika cerita Siti Hamnah binti Fakhud, istri Sayyidina Imran anu diduniakeun dina Al-Qur'an kan, jika kumaha nitipkeun Siti Maryam ka Allah Subhanahu Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Gusti abdi nitipkeun pun anak ieu anu aya dina dalam patuangan abdi. Pokona ku abdi dititipkeun ka Gusti. Bayangkeun wae. Begitu Siti Maryam lahir, maka teu makan nyumunkeun pamaget di pasihan istri, dah jalmi anu iman teh. Gusti geuningan kahoyong abdi teh banten sareng pamasihan ti Gusti. Abdi hoyong putra pamaget di pasihan ku Gusti istri. Gusti anu langkung uningan kana kamaslahatan anak. Kitu aya jelema iman. Ai urang sinang paraya apa iman dina bibirna untu dina hatena mah. Aya budak lalaki dibere awe goblok. Ai aya lalaki teh awe di haranjana kok urus usia ai Korea. Eta teh jelema teu boga iman kan. Tapi Siti Maryam teu. Maka tinggal akan gambaran Siti Maryam ketika dititipkan ku ibuna ka Allah, disimpan di mihrab. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihrab wajada 'indaha rizqa. Setiap Nabi Zakaria lebet kena tempat rinjina Siti Maryam tos dieu teh tuan. Dauhan Nabi Zakaria, ya Maryam anna laki hada. Maryam geus anaki di mana ieu hidup boga dahareun jiga ieu. Qalat huwa min 'indillah. Kita kurang pamasihan ti apa? Pamasihan ti maka hunalika da'a Zakaria rabbah. Begitu ngupingkeun Siti Maryam anu salihah rizqina langsung ti Allah. Di dia Nabi Zakaria mikir turunkeun putra ka Allah. Sampai ke bahasan Rabbi inni wahana al-'azmu minni wasta'ala Allahu syaiban walam takun bidu'aika rabbi syaqiyya. Gusti abdi teh tugur parantos nyeri, cangkeng parantos karos, rambut parantos bodas. Eta teh ngagambarkeun lami nangadoa tah. Lami nangadoa Nabi Zakaria teh kitu. Wahana al-'azmu minni. Abdi teh kulan tugur gitu. Pemigugah terus kita muntah rambut parantos. Tadi abdi moal make putus asa, moal pesen nyuhunkeun ka Gusti. Bayangkeun bae. Maka begitu qala waqil ada wasafarina mu'arrikhin ahli tafsir parantos yuswa 125 tahun. Yuswa 125 tahun nemeh di pasihan putra. Bojona parantos sepuh. Maka bojona eta, Gusti ida kumaha ini boga anak. Cici kumaha Allah teh maneh. Nah anu yakin ka Allah mah kitu kan. Orang meyakinna ka dukun atuh. Ini kumaha cek dukun, kumaha cek tukang jape. Lamun deuk gini tinita dititipkeun budak ka hansip, maka kumaha rezekina ka hansip bere kilo ku hansip. Nah ka hansip dititipna. Siti Maryam dititipkeun ka Allah, cik cobian urang kan. Ulah anu we saputos kapungkur geserkeun ayeuna keyakinan urang ka Allah. Geserkeun keyakinan mereka Allah. Akan sing yakin bahwa rezeki urang sadayana ti Allah. Kamar dimupingkeun waktos. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nasihatna al-mukarram eta sesepuh pondok pesantren Sukahina ketika anjeunna ningalkeun rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyarah subhanallah ta'ala amma yusyrikun rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ya
Muhammad pangeran anjeun tah nyiptakeun ngadamal sagala rupa layakkan Allah anu dipilih. Maka dalahumul khiyar jelema mah teu pantes moal make hak untuk dipilih ku Allah kabeh. Anu mawi akan kudu nerima kana nasib eta. Bangun boga pamajikan juga keren-kerenan kudu harta kada eta ti Allah. Ieu rewet eta. Dihakeun kabeh eta. Ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aitu bi sajidi. Sabar nonton eta film India geus kabeh. Jadi teu pamajikan juga keren Purwakarta eta. Kan eta teh menang milih Allah. Menang milih Allah. Ya ku apa dipilih. Lain menang milih urang, lain menang milih keluar urang, hiji mama jeung bapak kebetulan kumaha abdi dina bahasa Sunda mah jodoh, pati, bagja, cilaka. Anggeulna teh jodoh urang Sunda nyebutkeunana. Jodoh, pati, bagja, cilaka, nu saha eta? Allah bebukeun tidak ada jodoh di tangan Hansip. Bisa naon Hansip? Jodoh di tangan Hansip nggak ada. Dipilih ku Allah tak. Maka kan ulah menyesal tak. Gak meninggalkan pejabat banget pemajikan anu juga kengkelengan geus. Eta teh pilihan Allah. Jadi anu ngajantenkeun indah geus hatena. Mencakanakan bahwa pemajikan mencang beut tapi hatena astagfirullah. Eta hatena beak kita gaji saban bulan. Gaji sabulan beak 2 poe. Kira-kira kana fungsina banget lamun hatena jiga gitu. Coba lamun akan da geus jeung teu maka sanyana cek ade kumaha teh. Sok ngadongengkeun urang Indonesia teh pan rasa geus rasa kasih. Rasa hebat teh. Naon soalna? Sabab ngarenengna jeung urang Gambia. Ngareng hiburan Gambia, ngajak ngareng hiburan Tanzania, gitu. Sampai ke orang Tigo Dewa ngomongnya berlebihan, abdi majikan demi Allah, makin mas kawin dibayar mau naik abdi. Dan ngerasa kaset teh kuat ada. Tapi ditinggal babnya tekan. Warga-warga orang anu di Afrika, orang Tanzania, orang Gambia, suami istri indah mereka. Jika kurang tegelis coba tanyakan kapan saat ini kamu astagfirullah. Astagfirullah. Nah kembali deui maka dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upami jalmi kersak netepan, jalmi kersak saum, jalmi kersak ngalawakeun zakat dijamin diurus ku Allah jelema anu mual aya nipu, mual aya make giro kosong kan. Kada ulah salat. Anu loba giro kosong teh sok ngahitkeun salat teh. Salat teh sok dipopohokeun. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tampit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala liman hawlah saya tasna Rasul qala ngadaw liman hawlahu kajal min anu aya di sekeliling Rasulullah harita min ummatihi ti umatna dawuhan Rasulullah ufuru li bisittin akfur lakum bil jannah coba jaminkeun janjikeun kumaraneh jaminkeun ka kami 5 genep pagawean maka lamun maneh bisa ngajaminkeun ka kami genep pagawean kami ngajamin surga keur maneh asal bener maneh bisa ngalakukeun anu genep ku kami dijamin surga kumaha kami dawuhan Rasulullah qultu jeung sim kuring dawuhan Abu Hurairah
ma hiya ya Rasulullah, naun kaulanan Rasulullah anu genep perkawis tenau. Abdi tiasa ngajamin ka dampal Gusti supados abdi gaduh jaminan surga di paeun dampal Gusti. Qala dawuhan Rasulullah as-salat hiji kade titip kami salat. Waz zakat nomor kedua na zakat. Wal amanah ya amanah. Wal amanah jeung kade maneh kudu amanah, hartosna amanah teh kudu dina bahasa anu sederhana kudu percaya batur kalakuan. Wal fard jeung kami titip eta parti. Wal batnu jeung titip beuteung eta. Wal batnu patuahan dititipkeun sahabat. Dawuhan Rasulullah pan awan-awan wadah di alam dunia teh patuangan anu pinuh kuno halal. Patuangan anu pinuh kuno halal. Janten urang upami tuan yang rakakan jeung beuteung eta can leureum. Eta pemitisan dia maka diukur eta tina raka kana beuteung geus daya nama. Saya pesan patuangan anu pinuh teh dawuhanana di mana para awan-awan wadah di alam dunia teh patuangan anu pinuh ku barang anu halal. Jadi lamun dipinuhan ku halal seueur teuing geus pangawana, komo lamun dipinuhan ku halal. Bayangkeun ku akang. Komo lamun dipinuhan ku halal pinuh teuing mah janten awon. Al-watnu wal lisan lidah bisa kemana aja galeta ulah jadi 3 tahun kamatu kurang astagfirullah ayeuna we sesakan dina medsos jalmi anu nyangun segala rupa teh kan sesakan lamun maneh bisa ngalaksanakeun salat bisa zakat ngalaksanakeun amanah bisa ngajaga farji bisa ngajaga beuteung bisa ngajaga lidah dijamin surga. Kemana dawuhan Rasulullah wa an Hudzaifah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tampiti Hudzaifah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tampiti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawan kanjeng Nabi al-islamu thamaniyatu ashumin. Al-Islamu thamaniyatu ashumin. Ya, Islam teh aya 8 saham. 8 bagian. Al-Islamu sahmun. Al-Islamu sahmun. Islam eta teh geus sabagian. Was-salatu sahmun. Salat oge bagian. Waz-zakatu sahmun, zakat sabagian. Was-shaumu sahmun, puasa kalebat bagian. Wa hajjul baiti sahmun, haji lebat bagian kene. Wal amru bil ma'rufi sahmun, wan nahyu 'anil munkari sahmun, wal jihadu fi sabilillah sahmun. Wa qad khaba man la sahmalah, rugi pisan jelema anu teu boga bagian anu 8 anu dieu. Maksudna Islam teh kan di dieu diuningakeun al-qaulu bi risalatil Islam kamilah ghairu manqusah. Urang nyebatkeun nguningakeun kewajiban agama Islam secara penuh. Ya perintah anu tadi teh salat, zakat, puasa. Eta teh parantos bagian. Salat, zakat, puasa, haji, amar ma'ruf nahi munkar, jihad fi sabilillah. Wa qad khaba kacida rugina man la sahmalah, jelema anu teu boga saham, anu teu boga bagian dina Islam. Kami akan ketika uning awal jihad fi sabilillah, jihad dina ngabela agama Allah, kata-kata jihad teh akan ulah gaduh emutan kedah nyaat senjata, kedah nyaat pedang kamedan perang. Ketika ayah sahabat
berulang-ulang abdi diuningakeun anu dongkap ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, astaqdimuka bil jihad ya Rasulullah. Gusti Rasul abdi nyuhunkeun wiwit kaulanun bade berangkat abdi ka medan perang. Dawuhan Rasulullah, ahadun walidai au ahadahuma, nah aya keneh indung bapak maneh atawa salah sahijina. Bal kilaihima malihan dua-duana Gusti Rasul masih aya. Dawuhan Rasul, irji ila walidai wabihi malihah, balik urus indung bapak maneh maka dirinya maneh boga jihad. Jihad kan aya kata-kata jihad dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raja'na minal jihadil asghar ila jihadil akbar. Ketika ulih perang Rasul kantos meninggalkan urang ieu balik tina perang anu leutik ieu, urang deuk ninggalkeun perang anu gede. Maka para sahabat pas berlumuran darah, luka di mana-mana kan masih disebutkan perang leutik jika kumaha ieu perang anu gede. Wa mal jihadul akbar ya Rasulullah, anu kumaha ulang Gusti Rasul jihad anu agung teh. Dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jihadun nafsi, ya anu paling gede mata merangan hawa nafsu. Jihadun merangan hawa nafsu. Kumaha merangan hawa nafsu teh? Ulah make nyembah heula urang we perang sorangan kan. Pami kerajaan jam 2 wengi. Itu min salat itu sare deui. Kita kali perang jeung saha. Begitu ya, jihad itu lakukan. Aprak-aprakan punya ikan waktu karena mobil awang-awangan maka sampaikan. Teman jihad dan teman Allah. Dorakat teman. Tak akan jihad teman arah tidak gitu kan. Orang bukan duit nasi juta. Bukan duit nasi juta-juta lagi. Terajual tinggi ukuran ya. Bukan duit itu cuma butuh. Sebarang nasi juta. Lain balik namanya, kan ketika perang kita lain gitu kayak jihad. Maka jika dia menggunakan ayat lega di alamnya bikin kayak itu, orang mengorakannya, pantas orang harus ilmu bahala kerletik, orang masih kena kerletik, segala apa diwakil tak. Anu saya di nabi bibir diwakil diutahkan dia diwakil ke orang. Jadi saya juga diletak ke itu gimana? Ini milih ayat kali ini mah ada beri kurang leuweuh. Pokoknya teh mungkin kabungan ulah bikin kayak ini beri 10% mama tuh kanan. Wih teh makan leuweuh deui teh duit teh. Kenapa mah duit? Butuh. Kalau ini serang butuh mah. Astagfirullah. Ini menjakan berarti jadi budak anu dewasa. Anu berakhlak di hadapan kolot. Tapi jihad kan, ulah ngabayang jihad kudu muak pedang kudu perang. Eta merangan nafsu urang kan. Ketika wengi mendiduga oleh Allah astagfirullah, pecakan ateleumkeun tasirah kana ember. Jangan akan umpama kena sesat kan. Digigir bantal teh mau ember tah. Ke di mana Korea masih kena beureum, ieu bae. Setan tadi telur mulai lakukan tasirah kena ada beda baik sirah apa sudah besar ini dalam bentuk sepatu kira aku pakai kolam dari kan bukan soalnya 2 rakaat beri perpelengkelan dan soal setan dilawan baik perang itu jihad kan lawan jihad bernafs. Wa an Jabir radhiyallahu anhu qala, tampi ti Jabir radhiyallahu anhu qala rajulun ngadau hiji pamagan, ya Rasulullah, kaulan Rasulullah, ara'aita in adda rajulu zakata malihi, ara'aita kumaha paningal dampal Gusti Rasul. In adda rajulu upami parantos ngalaksanakeun hiji jalmi zakat amali kana zakat hartana. Gusti Rasul upami jalmi parantos zakat kumaha kaulanun.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teras ngadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man adda zakata malih, sing saha jelema anu geus ngalaksanakeun ngaluarkeun geus nyokot zakat hartana dikaluarkeun, faqad dhahaba anhu syadruh, maka geus leungit tah kagorengan harta manehna jeung kagorengan hirup manehna. Sing saha jelema anu geus ngaluarkeun zakat, maka geus leungit kagorengan kabeh tina harta, maka dijamin kan upami akan ikhlas zakatna geus moal aya nipu, moal aya nu ngabohong ka urang, nu ngabohongna dileg-leg tah bujuri teh, pasti orang bakal dijamin dijadi kumalaikat. Idza addaita zakata mali faqad adhabta anka syarrah. Di dina sapalina mah kitu, idza addaita zakata mali faqad adhabta anka syarrah, di mana anjeun geus ngaluarkeun kana zakat harta anjeun, maka anjeun geus ngalaan tah kana kagorengan eta harta. Geus moal aya nu habis akibatkeun kieu kan, ya akan tiasa ninggalan ulah ditinggal tina kajantenan anu katinggal ku sacaungkul kedah dimutan langkung dalam kan. Akan sok ninggal mungkin pasar kahuruan gitu kan. Eta teh kan pasti di pasar sirang tara zakat. Pasti sirang tara zakat. Jadi habis sok zakat di pasar mun seseueurna. Seseueurna. Pemilik kampung Sinamparai, dia mau lagi Sinamparai, sa desa Rahayu, sa desa Rahayu itu penduduknya ini di 90.000 kan, ayat 30.000-an rendah ini kan, sa desa Rahayu. Hiji waktu saya orang Rahayu, anu ngalebetkeun pasien ke rumah sakit Immanuel, Rahayu gitu, Sarahayu. Tiba-tiba kudu ngalebetkeun anak teta. Diajak balik, keluar dari jendela, lumayan. Maka gini lah tasnya Immanuel, pokoknya datang kurang Rahayu itu diterima, coba hari gitu. Padahal itu benar sebenarnya kita, gini, tapi beak Rahayu kabeh itu. Pokoknya tinggal di kalau KTP Rahayu itu diterima, terbalik lumayan. Uhiji tah bisa beak kabeh kan, sakampung, sadesa sekep sadaya. Nah, dina hadis anu diuningkeun upami di kampung eta Allah ngalungsurkeun adab, maka jelema anu tukang salat ge kabawa we. Jelema anu tukang salat, jelema anu daek sedekah kabawa teh kan. Sapertos pasar tadi, sabios kurang bibinya sok zakat kan. Tapi ketika Allah ngadur karena harta najar di antara zakat, nu urang jadi kabawa we. Kabawa nu urang. Tapi engke ku Allah bakal didentosan deui. Naon sabab urang teh di mana-mana besok akan asup kana kahuruan. Ya, meong mah kabagian teh. Akan lamun asup kana kahuruan kira-kira kabagian meong mah kabagian. Lamun urang aya hiji kampung jelema anu tukang daraka, maka orang kabawa daraka. Dan bila aya di kampung anu tukang ibadah, aya bangsa hiji kira-kira kumaha. Kabawa arus. Padahal sama bangsa hiji beda. Dia di kampung tukang ibadah pun aya kan anu kitu. Nah, dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza adaita zakata malik faqad adhabta 'anka syarrah." Wa qala sahihun 'ala syarti Muslim. Wa anil Hasan radhiyallahu anhu qala, tampiti Imam Hasan radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hassinu amwalakum bizzakati, hassinu amwalakum bizzakati. Maksudnya hisnu dia terbenteng kan, pageran benteng harta maraneh ku zakatan. Hartosna harta anu sok dizakatan insyaallah moal aya anu nipu, moal aya anu narima, moal aya anu bohong kan.
Wadawu mardakum bis sadaqah. Dawu mardakum bis sadaqah. Ubaran penyakit anu gering di antara maneh bis sadaqah ku sadaqah. Yo tinggal kan jarmi anu sedekah biasanya jelema anu kitu penyakitnya jauh. Anu dia penyakit tetang loban. Segala rupa sampai ka hidup di tangan deui. Akan kulobar eta. Muli jago digayeuna jeung jalana terus. Mun pengen plotna nya atuh muli jago jalana mah pikeun. Dawu mardakum bis sadaqah. Ubahan anu gering diarajeun bis sadaqati ku sadaqah. Cobi-cobian kan hasil masalah tinggal makin miskin rumawi naon para pejabat organisasi Ramadan sok ngumpulkeun budak yatim teh eta berlindung di belakang di tukang budak yatim. Sieun di belakang darat. Wastaqbalu amwajal bala bid-du'a wa tadarrur. Jeung singarepan ku maneh gelombang cocobaan datang ka maneh bid-du'a wa tadarrur kudu'a sareng ku ibadah ka Tuhan Rasulullah harta benteng pageran ku sedekah nugeri harta pageran ku zakat penyakit ubahan ku sedekah coba singarepan hubungan sadaya katakan zakat sedekah sareng coba lamun kurang para yang dilaksanakan kurang sadayana insya Allah kehidupan urang bakal dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Rawahu Abu Dawud bil Marasil wa rawahu Tabrani wal Baihaqi wa ghairihima jama'atin min as-sahabah marfu'an muttasilan wal mursal ashbah. Wallahu a'lam bis-shawab. Al-Fatihah.